Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala bi'ulumihi wa nafa'ana amin. Sohifah 20 jilid kahiji. Jilid kahiji sohifah 20 hiji. Bismillahirrahmanirrahim. Latatlub minhu ayyukhrijaka min halatin liyasta'milaka fi masiwahu falau arodaka lasta'milaka min ghairi ikhrajin. Latatlub ulah menta anjeun minhu ti Allah ayyukhrijaka na yen ngaluarkeun Allah ka ka anjeun min halatin tina hiji tingkah dunyawiyatin anu bangsa dunia kasonaatin sapertikeun pagawean dunyawiyatin anu bang dun diniin anu bangsa dunia katolabi ilmin saperti nyuprih ilmu liastamila bikin supaya makaikan Allah kaka anjen fima dina perkara siwaha nusalianti ihala ditawahumika karena nyipta salahna anjen annama kana sanyana perkara anta anu ari anjeun fihi eta tetep dina ema aikun eta nu ngahalangan min nuhudika tina hudangna anjeun li hadratihi kana muhadharah ka Allah falau aroda tulamun ngersakeun Allah ka ka anjeun ayah haba tegas namika cinta Allah kaka anjen wakunta bari bukti anjen min ahlil irodati etati ahli irodah lasta'mila tah yakin nyuprih make Allah kaka anjen istimalan kalawan make mahbuban anu dipika cinta indahu disandingin Allah bi ayyu wafiko kurekaan yan masihan taufik Allah kaka anjeun lil af'ali kana pirang-pirang padamelan as-solihati anu soleh wayusdila sareng yan lungkulkeun Allah kolbaka kana hate anjeun bihi ku Allah min ghairi ikhrajin tina henteu ngaluarkeun ae ma'a baqaika tegesna sarta tumetepna anjeun ala halatika kana tingkah anjeun allati anu anta anu ari anjeun alaiha eta tetep kana lati faida kana tu di mana-mana bukti saha al muridu murid ala halatin eta netepan kana hiji tingkah la tuwafiku anu teu ngamuwafaqatan ieu halah gordohu kana pamaksudanana murid wa kana sareng buktos ieu halah mubahatan eta nu dimenangkeun fi syar'i dina hukum syara layan bagi teu narima priyogi lahu ka ieu murid naon aya rumah yen ngamaksud murid al khuruja kana kaluar min hatina ieu halah binafsihi kudirina murid wa yu'aridu sareng mu'aradohan murid hukmal waqti kana hukum waktu kama sapertoskeun perkara maro nu geus kalangkung ieu mah fi qaulihi dina dawuhan musannif laqad mataroka minal jahli syai'an ilaih wa kadza sareng nyakitu deui ieu layan bagi lahu ayyaruma layan bagi tenarima peryogi lahuka murid non ayu arido yen ngamu arodohan murid hukmal wakti karena hukum waktu
wayatuba jeng nyuprih murid min maulahu ti pangeranana murid ayuhrija kana yen ngaluarkeun ieu maula uka murid min hatina halah wayastamila sareng yen nyuprih make maula uka murid fima dina perkara siwaha nusalianti ieu halah lianna hadza karna sanyana ieu tolab minat takhiri etatina milihkeun alallahi ka Gusti Allah walah yarota sareng henteu aya bingung lahu ka murid fidzalika dina ieu tolab balian bagi balik ta narima peryogi naon ayat luba yen nyuprih murid husnal adabi karena alusna tata krama ma'ahu sartana Allah wa isaro muradihi sareng milihkeun kana nu dimaksud ku Allah alakhtiarihi ngelehkeun pamilihna murid fa idza alimatu di mana-mana terang min huti murid saha maulahu pangeranana murid zalika kana ieu husnal adab istamala tah nyuprih make ieu mumaulahu ka murid istimalan kalawan make la mahbuban anu teu dipikacinta ingdahu mungguh ieu maula ma'abaqoihi sarta tumetepna ieu murid alama kana perkara huwa anu ari ieu murid laihi eta kana ieu ema fayakunu atu bukti murid idzaka dina waktuna itu istimalah ku istimalan bimuradillahi etaku anu dimaksud ku Allah lahu kamurid la bimuradihi lain ku anu dimaksud na kuburid dinapsihi pikeun diri na murid wahuwa sareng ari ieu muradillah khairun eta langkung sae lahu kamurid mimma tibatan perkara ikhtaro nu milih murid hukana ma walau kola jeung lamun ngucap musonib kana lapan lahasola tah yakin hasil laka ka anjeun naon almatlubu anu disuplih min ghairi ikhrajin tina teu ngaluarkeun lakana tah yakin buktos kaul laukola lahasola aula eta leuwih utama amma laukana napun lamun bukti murid ala halatin etana tepan kana hiji tingkah la tawafaqo nu teu ngakuran ieu halah asyara kana syara fayajibu tah wajib alaihi ka murid naon al musara'atu gagancangan ilal intiqali kana narima pindah wa talaba sareng menta min maulahu ti pangeranana murid ayyan kula kana yen mindahkeun maulahu ka murid ilama kana perkara yurdi nu ngaridoan maulahu kana ema cepat bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi mualib kita berohimahullah wa nafana latat lukinhu ayuh rijaka min alakin yasta milaka imasiwaha so pikir aku sarerea bab temu tolaah la tatlub minhu ayuh rijaka min halatin Allah subhanahu wa ta'ala kamanusante netepkeun dina hiji tingkah
di mana geus ditetepkeun ku Allah dina hiji tingkah, ulah hayang pindah dina eta tingkah. Ditetepkeun ku Allah dina eta pagawean, ulah hayang ganti pagawean. Lebet nate teu sopan. Ku Allah ditempatkeun dina eta perkara, tapi hayang pindah karena perkara nu sejen eta teh ulah sabab teu sopan. Sehingga musonib sasauran latat lob latat lubinu ayuk rijaka min halati boh tingkah duniawiya seperti sona'ah pada melang ditetapkan paloh tukang tani menduniawiya paling pindah karena tukang jadi tukang dagang atau sebaliknya ditetapkan ditakdirkan kalau tukang dagang ulah yang jadi tukang tani kedah kabita ngerin si tukang tani nudagang mah jika babaririn kena deh mobil nage halus imah nalus hayang dagang cek nutani tempolana sawahna dijual apalagi tani hayang dagang tak ulah atawa sabalikna tukang dagang ningal tukang tani jika senang gitu tiba-tiba loba hutang dari dagang masuk loba hutang akhirin weh dagang deh yang tani tete ulah gitu teh sah lagi ditempatkan ku Allah gitu sirina ditempatkan dina hiji perkara mun jadi tukang tani aya hasilna kanyat napakah nu jadi anak pamajikan bari wadipah pokok dina ibadah teu tinggaleun cuman tak murangan kana ibadah nu biasa mana kitu ge diperenahkeun ku Allah di dinya atuhnya gitu tukang dagang oge da Allah mah kawasaeun ngabeungharkeun jalma tukang tani seperti beungharna tukang dagang atawa tukang dagang dibeungharkeun seperti tukang tani maka ulah ganti can dipindahkeun ku Allah mah sabab lamun gambaran kitu asah teu jadi kauntungan ku jalan ieu tapi yang jalan itu seolah-olah cenah teh nganggap lemah kana kakawasan Allah kitu mungkin alamak jalan mana bae bisa ngamajukeun bisa ngauntungkeun sebab itu ulah nyanyahonan pindah aja balamun dagang reak modal eueuh deui jang pajukeun eta eta mah geus dititah pindah ku Allah ganti cara tukang ngawuruk sami kitu ulah yang ganti jadi nu dagang mah nu tani mah dijaba bari rejeunana aing ngawuruk mah ese teu usaha Allah kawasain malah jaminan Allah wa mayattaqillaha yaj'alahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib
Asim. Oke jalma anu tapakuh pidin maka bakal dicumponan kabutuhna ku Allah. Tatek idie latat luminu ayuhri jaka min halatin duniawiatin kasona'ah audiniatin atana bangsa agama padahal namanya tukang ngawuruk asak kekenekil kekenek kira-kira budak batur di papan tahanan aja lain kewajiban ini ada kewajiban kolot nah rek pinah we laku teh ulah etage contoh di dia mah katolabil ilmi seperti nyupri ilmu entah nyupri ilmu ulah ganti lalakon dulu itu gali ilmu oke ingat ganti ilmu ilmu ingat gali ilmu ilmu anu manfaat nukumah ari ilmu manfaat ilmu anu matak jadi takor diri ka Allah eta ilmu manfaat cenah. Jadi disebut ilmu manfaat ilmu anu matak jadi diri bisa takorub bisa ibadah Allah nu bener eta ilmu manfaat mana buktina hiji ilmu akidah kadua ilmu syariah katilu ilmu akhlak tasawuf tayyitayai ilmu akhlak teh nahikam. Mantak tadi di Naryado gini ngayanya ini akidah tului kana syariah tului kana masalah akhlak ngabersihkan teh. Nah tadi mantak ari Riado Bandungan cek dina hate hayang menang ilmu ya. Hayang menang tamah ilmu menang ilmu Bandungan cek dina hate gusti rek mere ilmu naon ayeuna ye anu sakira mampu bisa ngamalkeun insyaallah bakal aya saeutik mah teh nu napal dina hate oge an kadituna bisa ngalaksanakeun teu cukup ku nulis wae gitu malah nu panjang teh simpulkeun naon ieu teh simpulna di mana geus bisa nyimpulkeun ngalebaran mah bisa an di mana nu lebar sok hese nyimpulkeunana tapi geus kaharti jero-jero namana namahanana mah kaitu gampang sok joldi-joldi pitafsiraneunana ah mata koma santri mana aku maha isukan bekas pelawar gak mau apa ngajikan enakkan mas santri tetap latat lob minhu ayuh rijaka min halati lias tak milaka bima siwaha ganti lalato litawa umika an nama antapihi aikun an nuhudika lihadrotihi karena ayah sangka salah cipta salah ma antapi aikun an nuhudi lihadrotihi kulakunu iya mah hese jadi muhadoro kaloh gitu. Ini ku tani mah jadi hese muhadaro ku dagang mah Allah mah kawasa nga maripatkin jalma tukang tani Allah mah kawasa nga maripatkin tukang dagang bisi rasa kehalangan gitu datang pola nama nu tukang ilmu ke gitu nya tukang nyebarkan ilmu maripat namang te datang polana nutablege maripat nanti kena amplop gitu lain maripat kaloh gitu tampolana nanti kelamun jalma kertani bisa
Allah mah enggak ngaripat, enggak maripatkeun ka jalma nu tani. Contoh. Datang ka sawah. Nempo pare koneng. Jeuk jalma anu tauhid bahwa eueuh anu bisa barang jeun iwal ti Allah hakikatna, maka nempo pare koneng, maka keras. Allah nunyeun pare, Allah nunyeun koneng. Naon sababna ceuk jiwa tauhidna? Pare teu bisa nyeun koneng, koneng teu bisa nyeun pare. Atuh parena beunang Allah, konangna geus beunang Allah. Itu geus dibere marifat ku Allah karena sifat kudrat iradatna Allah. Geus dibere naon marifat karena sifat kudrat iradatna Allah. Pare montok pedah digemuk teu nempo gemukna hatena teh da gemuk mah sakedar sare tetep anu ngamontokeun mah Allah lain naon lain gemuk teu musyrik musyrik jali atau musyrik kopi ieu kana tak Allah mah kawasa anu tadi rasa aikun jadi penghalang anu hudi kali hadrotih Allah mah kawasa kulaku nu mana bae matak hadirin dina hikam disaurkeun kaum teh anu ditakdirkeun teh dua rupa hiji kaumun aqomahumul haqqu lihid matihi bit to'ati adohiriyati tak ayak kaum ditempatkan ku Allah lihid matihi jadi aku mahlum teh nempatkan Allah kukaitu kaum nempatkan kukaitu kaum saha al-haku harif Allah hak teh ditempatkan kumaha eta lihid matihi ikan ngahidmah ke Allah ngahodim lamun cek sarak matakwa ngahodim deh ngahidmah Allah deh takwa ke Allah bito'ati kuto'at adohiryati anu dohir adohir ya kita nu bangsa dohir ngaji sholat eta taat anu dohir puasa sami eta napi kasab jadi perintahkeun kasab ge anu wajib sehingga yas luhu lulus al jannata sawarga ku hidmah eta jadi diasupkeun kana sawarga sacara hakikat mantak aya bahasa dina Quran dewan Allah udhulu al jannata bima kuntum ta'malun itu ayat hakikat syariat arasup marane kabeh ka surga bima kusabab perkara kuntum anu bukti marane kabeh tak maluna ngamalkeun marane kabeh kana itu mah dipiceun domirna tak malu matak ayunaan Quran kudu ku alat nu ditetepkeun dina bahasa Arab naon sababna Al-Qur'an diturunkan kalawan bahasa Arab atuh ngamanaan Qur'an ngamaksudan Qur'an teh pake masalah naon ilmu apalagi muka bahasa Arab mana nahu sorob itu alatna
bilaga nuusina tilu maani bade jeung bayan. Sama puguh wadona hari kalimah mah. Gimana apal kana wadona? Maka bakal apal jero-jerona eta makna. Nantak iya kana budu ning diwadokeun iya kana budu. Mapulna teh heula padahal asal kokomah fiil fa'il akara mapul ieu mapul dielakeun. Naon pangna diwadokeun kitu? Ja'lul abdi dalilan alamana. Ngajadikeun lapat dudukeun kana harti maka diheulakeun mapulna ngandung makna ihtimam jeung ihtisor mata nyuna adana iyaka ka Gusti wungkul itu panyungsi basa Arab tak sok aya jalan balik kana Quran balik kana hadis hayu teu make eta mah paling aya balikna teh kana tarjamah eta mah. Ari balik kana tarjamah engke dibawana kana kahayang manehanna maknana gitu. Tah mantap. Bahasa Arab kedah apal wadona ja'lul abdi dalilan alamana jaman jurnia kapan baheula. Ngancan jero di dina mangamana-anana. Egis kana ja'lu di dalilan alamana ai dina jamul lawan beuki jero mana teh. Tah jadi ku ayana boga rasa kahalangan muhadoroh ka Allah ku pada dina amal nepi ka hayang pindah tetep ulah hiji tah kaumun aqomahumul haqqu lihidmatihi bito'ati ad-dohiryati. Nyaita praktek ibadah boh ibadah mahdoh boh ibadah goer mahdoh sehingga yasluku aljanata matak jadi asup sawarga asawarga. Kedua manusia teh ditempatkan ku Allah teh kaumun ihtasohu ihtasohum bihid matihi aya kaum ihtasohum dipilih ku Allah milihkeun Allah kaeta kaum bimahabatihi ku cinta ka Allah ari tadi balih hidmatihi ayana bihidmatihi bimahabatihi hatta yaslu alqurba waduhula bihadratihi nah. Sehingga ku ayana dibere mahabbah cintana ka Allah nepika bisa takorup anu bener waduhula pihadrotihi nepika asup karena makrifat Allah buhadoroh Allah takawasa Allah ngan sanajan makrifat tetep ari masalah syariat matong ditinggalkan sebab sanajan makrifat ka Allah tapi ngan syariat ditinggalkan la ibrota teu direken sanajan. Jalma marifat Allah. Ah salat teh cukup ai ku niat inget ka Allah. Eta teh cukup gitu. Numatak. Allah ngadawukeun wa atul buyuta min abwabiha. Sok arasuk. Wa atul buyuta ka imah-imah gitu nya. Min abwabiha. Dina lawangna ari ulama tasawuf mah beda nafsiranana teh wa atul buyuta min ababiha teh lamun rek asup kana hakikat maka kudu tina jihad syariat heula sabab teu aya lawang pikeun asup kana hakikat kajaba make jalan syariat taqwa atul buyuta min ababiha la baba ilal hakikoti illa min jihati syariati tak pakai syariat ibadah make syariat pas sakbab pikih cumpon tugas
malah tadi jadi asup ka sawarga sabab taat anu dohiriah. Tapi lamun jalma ma'rifat atena husu tapi salatna teu bener, cek sapinah urang nu daek teh sapinah, eta teh teu jadi ma'rifatna ge gitu. Mantak samrotul ma'rifat taslim warido. Mantak buahna ma'rifat teh kudu naon, ma'rifat teh kudu aya buahna. Mun ma'rifat teh aya buahna la ibrota terekananana. Mana buahna ma'rifat taslim warido. Segala tugas Allah yang laranganana bisa ngalaksanakeun warido ditambah rido ikhlas teh. Jadi lamun boga rasa aya penghalang eta teh dianggap teu sopan nepi ka hayang pindah kana tingkah anu sejen, sedengkeun Allah mah ku laku lumana bae bakal bisa diri manusia dibere ka ma'rifatan. Ditangelen Allah mah. Palau arodaka la asta milaka min guairi ihrojin, lamun Allah ngeresakin ka anjen ay ahabaka wakun tak min akhlil iroda las tak malaka. Hah? Dalamun tiama kucuk Allah kudu pinah akara dipinahkan ku Allah las tak malaka min guari ihrojin tina tengah luarkan gitu. Artina lamun tadi tujuan teh hayang ma'rifat tapi cek perasaan kulaku itu bisa jadi ma'rifat, Allah mah kawasa ngajadikan ma'rifat tanpa keluar kina langkah anu tadi, pagawean anu tadi. Jadi min guari ihrod teh cukup kusirot nu eta oge nu keur ditakdirkeun eta ieuna. Mentak sakabeh takdir kedah jadi ibadah. Saung kabeh ge aya jalan ibadah. Ulah jadi pindah tingkana eta we pake ibadah. Ai takdir rasa baraha ular gilir di diri manusia teh opat cenah teh. Ngan lamun diri keuskeun jadi dua. Mana nu opat teh? Manusia teh sok akeunaan ku taat. Hiji tah. Ayeuna ge keur taat tah. Ngalah lamun jalma ditakdirkeun ku Allah taat keur dibere rezeki ku Allah eta teh. Anu sampurna. Sauria hikam kita hikam malik hikam lamun jalma ditakdirkeun ku Allah taat eta jalma keur dibere nikmat ku Allah anu sampurna dohiron wa batinan. Mana lapada mata rojakoka samangsa ngaringkian Allah ka anjen bit taati ku taat keur ngaji ayeuna taat eta teh kersani Allah paklam nyahukeun ku anjeun annahu sana alqad asbago nyata geus campurnakeun ni amal kana pirang-pirang nikmat Allah alaika ka anjeun tukeur dibere nikmat ieu teh. Berarti yang ngaji teh keur dibere naon nikmat dohiron wa batinan malis watan teh. Ngan urang ari keur ibadah sok tara karasa nikmatnya tara palina ge tunduh hayang ngeus kesel lila gitu nya teu sing ngarasa nikmat. Ngan lamun jalma keur dikeresakeun taat ku Allah teu ngarasa nikmat cenah sing rumasa diri teh hate keur gering gitu. Keur gering hatena. Sabab dahareun sakumaha raosna pasakan sakumaha alusna ceuk nu cageur mah raos pisan pikeun ka nu gering.
teu karasa naonana nikmatna. Atuh upami ceuk keterangan eta jalma keur dikerasakeun ditakdirkeun naon dibare nikmat ku Allah teu karasa nikmat. Sing rumasa hate teh gering keneh eta. Jadi hate teh naon keneh gering keneh masok amaan wadawa ukol bihom satun patilawatun biasa terus dan kaitu albet sing lobawe maca Quran diantawis dan daya lima maca Quran mantak cager badan ditapa Quran Quran mantak cager batin kena gitu cegat terangan sing loba maca Quran ngalah sehat badan sing loba mikirkeun tapakur makna Al-Qur'an supaya sehat naonana hatena eudeu takwa dawa uqal bi khamsatun patilawatun bitadaburil makna walil batni hola matak santri tong garmul teh dahar gitu teh batnina hola eudeu tah jadi tanpa di kaluar oge tina eta hala ngin wa ihrad Allah mah kawasa ai ma abak poko ika alahalatika sarta tumetep anjeun teh dina eta tingkah tuku sipina alati anu anta alaiha ta anjeun teh dina eta tingkah sok teh ulah ajol-ajolan hayang kaluar eta takdirna ku Allah. Kayak nu tadi opat kurang terangkan hiji kabagian naon ditakdirkan toat kedua sok ayaturan maksiat dua tak takdir teh gular gilir katilu nikmat ya cager ya nikmat ya teh nikmat badag malah cenah cager teh kaopatna maksiat tak sok disoledat karena maksiatnya dari balai jadi opat hiji toat kadua maksiat katilu nikmat kaopat balai rida balai musibat opat teteh geuning jadi dua khair jiwa sari minal ta'ala nu dua nu goreng sanomerkeun nu dua nu alus sanomerkeun mantap jadi dua nomer toat jeung nikmat alus hiji keun dah sanomer tuluy nu kadua maksiat yang musibat dua nanage goreng hiji kene mentak nu opat bisa dirikaskeun jadi dua khairihi wasarihi ngenaloh kabeh si jadi ibadah eta kamana aida kanal murid ala halatin latawa kopu waruhu wa anat mubahatun sa'i layan bagi laut ayaruba al-khuruj minha kok gak maksud yang keluar gitu usahakin no etak sina jadi keuntungan dohir keuntungan batin binapsi wa yaridu kulatim kama marok bikali matarok aminal jahli say'an ilah lamun hayang keluar itu eta teh sarua jeung jalma atau jalma nu kasebut bodo anu naon ning dianap teh bodo anu nyaan gitu bodo anu kacida ditempatkeun di dinya hayang ganti waktu atawa nyen naon perkara anu dina eta waktu teh kudu kitu tapi teu kitu waktu eta teh kudu dipake ngaji nah kalau dipake ulin atau dipake usaha eta nganyar-nganyar waktu eta teh nu kalau ditempatkeun dinya kudu kitu kari-kari henteu eta teh mawa karep sorangan anger we kasebutna teh kurang naon ikhlas mantak waktu teh kabeh diatur mantak ibadah teh diatur ku naon waktu sanajan anu mutlak bebas asal pokok tapi tetep aya aturanana buktina mah salat sunat mutlak iraha bae tapi anger aya aturanana buktina mah sehingga dina waktu haram mah ulah eta teh
surat mutlak ulah. Jadi teu kabawa. Jadi aya aturanana maka aya dina Quran hududullah. Aya batas-batas ketentuan di Allah, sebab itu ulah ngalanggar kana ketentuan-ketentuan di Allah Subhanahu wa taala. Sangat kan? Sangatnya. Cokot kesimpulan mah kewe. Dari panjang-panjang masuk alah kariwe, tapi banyak kita jang penjelasan, tapi saja sabada penjelasan simpulkan gitu. Jadi berarti lamun jalma ditakdirkan di dina perkara ulah ajol-ajolan hayang pinah tina eta perkara. Dasarna jantu pinah tina eta perkara, namun dipikah hayang kurang Allah mah kawasain. Kawas tadi asaraja jadi penghalang kitunya. Hese maripat kalah, hese ibadah kalah upamana. Allah mah kawasain ku takdir nu eta bisa ibadah Allah. Ku takdir nu eta Allah mah kawasa mere naon maripat ka manusia. Bab itu sing sabar kana takdir nu ditetepkeun ku Allah, malah nu disebut buah na maripat teh taslim warido bima yajri bihil akdar. Taslim syariat laksanakeun simpol ini taslim rido ikhlas rido bima yajri hit takdir naun takdir anu kena kadiri terima itu cara narimana usahakeun sing jadi ibadah itu maksud dari rido teh usahakeun sina jadi naun ibadah sakitu weh mata tukang ngaji tuluykeun ngaji tukang ngawuruk tuluykeun ngawuruk ulah yang ganti lalakon mudah-mudahan aya manfaatna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.